Awewe anu hasil ladang jinah. Geus gede tah budakna teh. Akhirna ditakdirkeun kawin. Bapana teu bebeja bahwa anakna teh baheula hamil di luar nikah eta teh ladangna. Nya gancangna carita dikawinkeun lah. Geus kawin satahun 2 tahun ta eta anak nu dikawinkeun teh boga budak. Lila kulila si bapana sadar, aduh geuningan teu sah cenah, sehingga bebeja ka pribados. Maka hukum nikahna jadi pasah, jatuh tolak satu dengan sendirinya. Salah wali, kuduna ku wali hakim anu budak anu ladang jinah, maka hukum nikahna pasah, kudu dikawinkeun deui walina ku wali hakim. Wali hakim kudu ku kodi, mun ayeuna mah kepala KUA. Hukum jimakna nah, kulantaran bapana teu nyahoeun komo budakna mah teu apaleun, maka disebutna wati subhat sakumaha dina kitab Majmu.